Astagfirullahaladzim. Cing minum oge meni rapang ieu cing entehna. Pingeunah oge kan. Minum deui. Aduh. Pangaputu. Loba. Kahayang loba. Beas oge deh. Sakieu deui. Alhamdulillah geus adan deh. Alah, beas deui tinggal. Water deui beas teh. Sis beak beas teh euy. Kudu ningali heula duit ya. Ya Allah, sedikit orang duitnya. Separah dulu. 20. Loh, yang makan sering segala. Ini enak sholatnya lah tuh. Gusti mau duit murah deui nya. Pada memikiran ieu biasa kitu ini pada heula. Gan we geus salat pas urang salat mah dijabah doa orang. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sampai ka poho saking ku pusingna ya. Topi gini ka bawa ka wudu. Anjing. Astagfirullahaladzim. Karek wudu urang teh. Bak. Bak. Bos. Asa mungkin gasep wae, iraha balik. Masa tuh udah orang cicing di kota, cicigah maneh. Balik pakai kulin ya. Ulin ka mana teh, Bos? Keur boga duit kieu ngajak ulin gerak.
Geus atuh. Kela, urang ngocil lah panto. Jadi wae Camunas. Bos. ya. Ah itu bos geura pesen kumaha ieu teh. Nanya tadi teh ngadon ngahulang. Tuh sok Teh susuna tuh 2 teh lah. Gade geunah ya nongkrong-nongkrong kana susu. Kayak susu naon? Susu murni. Emang naon gitu? Laki nabi kan. Nah, udah orang maling minta susu eta mana masuk salah paham. Pantai jelas. Yang itu satu susu biasa bi. Panas. Minum atuh bos, baru kulaleur kan. Teh sok salah di itu. Astagfirullah. Hah, bener, dia harus loba duit teh. Mantap ya. Tanya ya, bos. Keluarga kamarana. Ada Arapal. Kayak namanya. Mantap, perang ayeuna bos aya di dieu teh. Bersyukur pisan jadi aya batur. Gambar udah mah nyata seribu kana HP we terus. Nah, dari luar negara ikan HP. Ah, eta masalah. Ini urang teh teh lain. Gaya ngeurekeun HP, bos. Inti nama urang teh boga HP sih, bos. Terus kumaha? Nyata urang teh aya rencana, bos. Hayang dapat HP, jeung hayang gawe, bos. Cik tio bos aya eueuh dah. Babaturan bisa ngasupkeun gawe. Aya. Kelawan. Kap. Halo, assalamualaikum. Lu jadi mana? Ayo di toko tuh. Itu ya bebaturan. Butuh pagawean cenah. Kira-kira bisa asup mal. Yang geus kayak dikabarin deui nya. Oke. Tah gini alhamdulillah pagawean teh aya. Aya. Cuma di toko baju daek teh kira-kira. Wah, ayo. Yang geus disukan soalnya jelema kita kan pulang ke bawah Siap, ayo. Dengan rezeki pisan kita pagawean. Oh, Rick, bos Jakarta balik lah. Saha bos Jakarta teh? Eta si Manyin. Oh jadi bosnya yang mana? Ih, teu nyawa mana sini pengusaha di garmen. Oh, Heeh. Balik lah. Coba telepon enggak? kalau aing kemarin dah beda. Siapa yang Kayak enggak pernah semuanya dulu. Gue telepon. Siap. Gue wah, aing udah dapat juga puya. Dulu sabelah aing. Ah, teks si penting.
diangkat. Diangkat. Tuh. Ini saya kuat tuh baru Aing mah kemarin. Gila sih bapak serangan. Aing kerja di sekolah kita kan tujuh. Tuh. Baru